Set balik gawe lur, edas mah dodep. Lur, hayang apal balik gawe aing kumaha yeuh ku aing mere nyaho. Aing kan bieu teh anu ku aing caritakeun karek gawe mimiti teh tah ieu kan aing balikna teh 9.30 heuh. Ngahaja aing teh kitu. Ah, rek bari ulin heula cek aing teh jalan-jalan neang we ka mana anjing ieu tupai euy. Tupai anjing. Jual sisieun tupai. Wah, jik. Wah, tupai euy. Lah lah lah. Ningalikeun ka aing. Luh, lompat. Kela aing nyeun heula videonya painya si eta si sa Sandy, si Sandy. Aing teh cek aing teh menyusuri hutan kieu cek aing teh rada hariwang, aing lain hariwang ku jurig gitu nah sieun aya oh nu jahat gitu anjir ciga di film-film anjir cek aing teh ciga di film-film barat nu kejahatan cek aing teh anjir ieu. Murah lah anjir aing ngomong balepot kieu tiris soalna lur. Menyusuri hutan cek aing teh kieu tapi euy hasilna tingali lur anjir tidak mengkhianati usaha anjir tingali ieu set sah anjir edas mah dodep set tet, tet. Meskipun kieu hungkul ge ya Allah subhanallah tingali tuh ngeunah kieu tah aing teh ti dinya lur anjir kan eta hutan heueuh jalanna teh tok bijil we ka dieu tak we meunang ieu tah di dieu ngopi di dieu tek bari di sapeda diuk di dieu tek melihat ieu pemandangan melihat ieu ka jalan ieu cek anjir cek aing teh mah dodep ieu mah balik gawe cek aing teh rada ngopi heula satitik mah lah lur mengheningkan cipta heula dimulai anjir edas mah dodep cek aing teh kitu lur pokokna mah alhamdulillah lah syukur we bersyukur we pokokna mah lah meskipun loba teuing masalah sok kadarieu lah masalah ku aing digarelutan hiji-hiji masalah anjir lieur aing cek aing teh ieu we ningali kieu we mengheningkan cipta heula satitik heula mah lur kitu kitu edas mah dodep cek aing teh lanjut deui ye mun aya sesuatu deui nu hal baru anjir sesuatu hal nu baru naon cek aing teh ah kitu lur pokokna mah.